Bismillahirrahmanirrahim. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina hadisna, aya hadis upami hadis mah maknana ti Gusti Allah, lapadna ti Rasulullah. Upami Al-Qur'an mah lapan sareng maknana ti Gusti Allah. Upami hadis kudsi lapan sareng makna nati Allah ngante melalui malaikat Jibril langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulangi, hadis ma lapad nati Gusti Allah, lapad nati Kanjeng Nabi, makna nati Gusti Allah. Itu hadis. Naon cenah? Hadis. Hadis mah lapad nati Kanjeng Nabi, makna nati Gusti Allah. Itu naon namina? Hadis. Al-Qur'an mah lapad sareng makna nati Gusti Allah melalui malak Jibril. Aya deui hadis kudsi. Hadis kudsi mah lapad sareng makna di Allah ngante melalui malak Jibril. Hartos teu? Hartos. Ulangi sakali deui. Hadis mah lapad nati Kanjeng Nabi, makna nati Gusti Allah. Al-Quran lapad sareng makna nati Gusti Allah dan melalui malaikat Jibril. Katilu hadis kudsi. Hadis kudsi mah lapad sareng makna di Allah ngante melalui malaikat Jibril langsung ka Kanjeng Nabi. Paham tum? Paham. Cek Rasul kumaha? Rasul nyarios kieu man kola anu mana cariosan Rasul teh wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyoy yuha. Tepati-patin anu dicarios genjeng dipidamel jeng ditekad genkuro sur, itu adalah wahyu dari Allah. Hartos teh. Atau kulantaran wahyu dari Allah, urang wajib ngabenerkeun na, urang wajib ngimankeun na, urang wajib ngayakinkeun na. Lamun teu ngabenerkeun, teu ngimankeun jeung teu ngayakinkeun, aut kaluar tina agama Islam. Hartos teu? Matak yakinkeun ieu dawuhan Rasul. Sau Rasul man qala sahajal mi anu ngucap ari ngucap kulisan teu tiasa kulisan bil jinan ku hate ngucap kana naon kana lapad bismillahirrahmanirrahim. Allah nurunkeun kitab teh 104 40 nyawanan 104 nu 104 kitab 60 diturunkeun ka Nabi Shish 30 diturunkeun ka Nabi Ibrahim. Jumlah jamle sabaraha? 30 sama dengan 100 liter.
kana. Tuluy 10 kitab diturunkan ka Kanjeng Nabi Musa sarta acan Taurat. Jadi jumlah sawaraha? Salatus. Hiji ka Kanjeng Nabi Musa kitab Taurat. Hiji ka Kanjeng Nabi Daud kitab Zabur. Hiji ka Kanjeng Nabi Isa kitab Injil. Hiji ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab suci Al-Qur'an. Jumlah kitab anu diturunkan ku Allah 104 kitab. Maknana dikumpulkan dina Al-Qur'an anu 30 makna Al-Qur'an anu 30 dikumpulkan dina surat Al-Fatihah anu 7 ayat. Makna 7 ayat surat Al-Fatihah maknana dikumpulkan dina 8 Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan dina bana 8 Bismillahirrahmanirrahim. Makana wabiyakunu mayakunu bikana makana wabiyakunu mayakunu bikana makana wabiyakunu mayakunu bikana makana wabiyakunu mayakunu ku Allah perkara nu geus aya. Ku Allah perkara nu eger aya. Ku Allah perkara nu bakal aya. Sadayana ge ku Gusti Allah. Hartos teu? Hartos. Ieu urang mah santren ka ieu tempat teh ku Gusti Allah. Cara hakikatna syariat ibu ramangan terken ka urang. Syariat urang ayah kohoyong datang ka pesantren. Hakikatna nama urang teh di pesantrenkeun ku Gusti Allah. Matak bahiginya supaya naon urang mah santren supaya apal saha pangeran urang teh Gusti Allah. Matak bah titik hiji hartosna Allah teh hiji datna hiji sifatna hiji pada melanana. Ulangi hiji datna hiji sifatna hiji wajib BPK deken ku urang. Salaku jamaah anu islam lamun teu nekadkeun Allah hiji maka kudu ngucapkeun di dua kalimat syahadat. Ngan hijina Allah lain menang ngahijikeun jeung hijina Allah lain gabungan tina anu sejen. Allah teh hiji ngan hijina Allah lain menang ngahiji keun jeung lain menang ngagabungkeun tina anu sejen. Ieu curug sabaraha curug? Hiji. Ieu hijina curug sebahagian tina anu sejen. Tina zazangkung jari manis cingir jempol sebab weh hiji naon hiji curug berarti suruk ia disebatkan hiji nandakan bahwa cihiji na curug tina sebagian anu sejen ia namina curug ramo. Cek curug teh, ajengan kudu ngawuruk. Asyik. Iye namina jajangkung. Ramo, cek jajangkung teh, cek jajangkung teh, ajengan kudu nyandung. Ayah udah dicantung di dia. Daripada tepayu sok mending dican. Daripada jadi kolot parawan kolot mending dican. Bunga halati bunga hiji kecak barokah.
Doakeun mudah-mudahan aya bidadari yang amin. Turun dari langit. Amin. Angkaikeun deui. Wios Gusti abdi mah dibere nu geulis pinter bager beunghar bari daekeun ogi wios Gusti. Allah teh hiji datna hiji sifatna sareng hiji dada malana wajib ditekankeun wajib dimarifatkeun wajib diyakinkeun wajib diidiankeun wajib dikabulkeun wajib diamalkeun wajib dikanyahokeun wajib wajib diaji ke hartos teu hartos mata jalmi anu ucapkeun bismillahirrahmanirrahim bare dikorikeun atanapi teu dikorikeun asal bener tajwid jeung makharijul huruf nah mangka ceuk rasul goparo ma lahu ma taqaddama min dambihi mangka eta jalmi teh bakal dihampura dosana hoyong dihampura dosa hoyong hoyong dihampura dosa hoyong dosa nu mana nu dihampura ku Allah teh ai asghairu tegesna dosa nu direken alit bakal dihampura ku Gusti Allah upami urang ngucapkeun lapan bismillahirrahmanirrahim matang salah sawios pikeun ngabersihkeun diri urang tina dosa terutama dosa anu dilakukeun ku urang tiap hari, tiap detik, tiap waktu diantawisna urang kudu daek ngaoskeun Al-Qur'an. Atanapi urang ngucapkeun lapan bismillah dina sagala rupi aktivitas anu dilakukeun ku urang. Kartos teu? Supaya timbul barokah bade tuang bismillah bade eut bismillah terutama rek ngalakukeun anu wajib kedah diawali ku bismillah nu sunat langkung sae diawali ku bismillah sahajalma likulli amrin dibalillah yubdautihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abtar au ajdam au akto setiap perkara anu mana eta perkara teteh diawali kulapan bismillahirrahmanirrahim maka eta perkara teh ibaratkeun domba alus tapi eueuh buntutan atawa domba alus budug atawa lalaki atawa awe geulis tapi budug loba bisulan nya sukuna oromehun jeung kengkeungeun irungna lehoan cepilna congean kelekna pinuh kumulu bari bau huntukna koneng aya nu huntuk koneng aya kitu nu huntuk koneng berarti nu huntuk lajar ge ayanya koneng lajar cikur aya nu huntuk koneng ya. Untuk warna nakon. Tahu. Gelis gelis nama, kasep kasep nama, ngan akhlakna goreng kurang te. Kurang. Kalakuan nama alus. Nya salat maca Quran maca solawat ngaji ngantara maca bismillah kurang teu kasayana kurang nah di barat kitu
Entah, orang badena naon oke bismillahirrahmanirrahim supaya dosa orang diampura ku Gusti Allah, supaya kalepatan orang diampura ku Gusti Allah, supaya orang diampura dosa ku Allah, diampura kalepatan orang ku Allah, maka segala aktivitas anu dilakukan ku orang ku maca bismillah. Jadi maca bismillah teh kudu jadi naon, kudu jadi watak gitunya. Kudu jadi naon cenah? Kudu jadi watak. Kudu jadi kebiasaan. Kudu malakat. Ulah sampaikakeun kebiasaan urang teh misalna lamun ditajong lain bismillah lain istighfar. Nya, aya nu istilah naon? Latah geuning nya. Lamun dibetakeun reuas teh bahasana teh naon wae geuning? Aduh sia kanyut kunang. Kudu nama lamun dibetakeun atawa mun karewas teh bismillah astagfirullahaladzim ya Allah. Tah alus eta mah. Bisi engke lamun teh mah latah goreng bahasa seutikeun latah was ya monyet. Eh pas dicabut nyawa ku malaikat Azrail teh, malaikat aduh sia monyet nyeri. Nah padahal malaikat Azrail nyabut nyawa, berarti aya kemungkinan maot eta jalma teh teu mawa iman jeung Islam da gara-gara teu ngucapkeun lapan bismillah atawa la ilaha illallah atana zikir ka Allah. Eta pentingna urang ngabiasakeun babacaan supaya malakat dugikakeun ka bawah nepi kakeun maot. Hartos teu? Tak gunakeun lisan urang, gunakeun hate urang, gunakeun cepil urang pikeun supaya ngabiasakeun kana maca bismillahirrahmanirrahim. Ya insya Allah bakal berkah barokah jauh tina penyakit corona. Anu populer ayeuna penyakit naon? Corona. COVID-2021 enama. COVID-2021 lain 2019 deui. Geus 2021 enama. Nya COVID corona. Tah hayang dijauhkeun yakinkeun we maca bismillah. Tapi dengan catatan lain ngan saukur kayakinan hakikat, tapi tetap dohir oge kudu dihormat adat oge. Contoh 3M nya pakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Itunya menjaga jarak. Cing loba pakai masker ame awet dahareun. Kan pakai masker mah meureun teu barang dahar wae. Ya, solusi ayeuna supaya awet dahar teh make naon? Masker. Masker diantawisna. Hayo cuci tangan ilah daharna. Nah, gitu nya. Jadi yakin ku barokah jeung agungna lapan bismillah itu luar biasa. Di surgana Allah aya lapan bismillah. Di surgana Allah teh aya lapan naon? Bismillahirrahmanirrahim. Tah dina mimna lapan bismi ngocor cai nu disebut cai tau wang. Tinahana lapan Allah ngocor cai susu. Tina mimna lapan ar-rahman ngocor cai madu. Tina mimna lapan ar-rahim ngocor cai arak. Itu barokah maca bismillah, berarti lapan bismillah itu ku Allah diabadikan dina naon? Di surga. Nandakeun agung jeung istimewana lapan bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Urang di sana hayang bisa ngajeblik batur ngalawan setan belek, setan engklek, juk dukun santet. Dijeblak set. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Geblik aing Jabrail dampal leungeun aing katuh taji malela Allah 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 Allah. Ah, kalian dicobaan, itulah ah, besi maut marah nih, nya sabab can siap, hayang elmu na, geus masantren salapan tahun di dia datang ka imah dibere elmu nu kitu, besi orang hayang diajar ngagebrukeun naon ngajeblakeun tiang masjid, harulah tiang masjid banyak, dukun, nya setan belek setan. Engklek kepret oh nama gampang ngan ulah wakan diajar nu kitu ayeuna mah diajar naon heula ngaji masantren talar eta kitab nya talar kitab talar Quran
talar tafsir nya kudu sagala naon katalar kenges katalar musloba ilmu akakara urang nya diajar ilmu kebatinan nya ilmu kekebalan naon ilmu kekebalan teh jujur hakikat nama lamun urang jujur bakal kebal jujur bager moal aya anu nengel moal aya anu nyin truk lamun urang bab gitu eta hakikat na kekebalan teh jujur bager ngamalkeun ilmu ah kuana sakitu ayeuna urang ngaji ka ieu tempat pasantren nya niatan deui cing anu alus niatan anu alus man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu saha jalmi anu sungguh-sungguh dina awalna maka bakal sungguh akhirna jadi akhir teh ditentukan ku awal sebenarnya mah kumaha awalna lamun urang awalna bener-bener sungguh-sungguh akhirna ge bakal sungguh-sungguh tak lamun hayang sukses maka cing bener-bener cing sumanget cing ngayakinkeun ilmu anu kudu dikeur diaji ku urang teh bakal manfaat di awal kurang sungguh-sungguh supaya ke akhir nage urang menang kamanfaatan jadi kudu geus boga keyakinan urang teh bakal manfaat ilmu teh walaupun urang keur ngaji atawa ngajina teu ngarti kartos teh jadi solusi manfaat mah cing yakin we keur ngaji ge ayeuna urang bakal manfaat ilmu supaya eta teh jadi doa jadi harapan anu yakin jeung jadi motivasi kartos teh tak waktu ngaji perhatikan ulah waktu ngaji ngobrol hareuy ulin ngobrol jeung gigireun urang itu tidak ada kesopanan santun kepada seorang guru guru capek ninggalkeun keluargana ninggalkeun ayeuna kasibukanana nyempatkeun waktuna pikeun ngajar ka urang ari datang urang ka tempat ilmu kurang hormat kanu jadi guru tujuan urang hayang ilmu manfaat nu aya lain manfaat ilmu nu aya bakal moal manfaat ilmu na lamun urang teu kurang hormat ka guru kana kitab jeung ka pasantren hartos teu jadi ye trik ngaji supaya menang ilmu manfaat di antawisna naon khidmah ka guru khidmah kana ilmu khidmah ka pasantren tilu we minimal hiji guru dua ilmu tilu pasantren cing hormat cing takdim ka guru ka ilmu ka pasantren insyaallah bakal menang ilmu anu ageung tur manfaat kartos teu tak mangpang mengpeng urang aya di pasantren semangat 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 dan semangat terus belajar mudah-mudahan manfaat amin wallahu a'lam bissawab amin.